medar deui ngahanca deui tur ngahibur deui wargi Dahlia dina radiona sewang-sewangan ku pidangan dongeng Sunda ti Dahlia anu dijomantarakeun tiga lurah 101,5 FM Radio Dahlia dina jejer carios si Komsleng Wilujeng ngadangukeun babakan balapati tos jantan lautan seuneu diduruk ku sigarang larang di bumi hangeuskeun ku sigarang larang urang lajengkeun putus si Komsleng tanding titisan siluman karya Bagus Respati. Dahlia kangaranan beja jalma sok gancang nyebarna teh tetela teu nyalahan sabab beja ngeunaan kampung babakan balapati anu jadi lautan seuneu teh tepi kana ceulina Nyai Garniti anu keur aya di pagoron Macan Bodas. Kaget sarta kahudang amarahna Nyai Garniti kitu oge 8 urang muridna sanggeus meunang beja yen kampung babakan balapati jadi lautan seuneu dilakukeun atawa dilakukeun ku sigarang larang jeung usum esangna. Harita kene langsung Nyai Garniti nangtukeun sikep napikeun indit ngabales ka alas waringin. Nyai Garniti negerakeun pakarpanana ka Hambali jeung Wisrawa. Hampura diri kuring lain mawa karep sorangan ngan anu tumiba ka pakampungan babakan balapati kudu karana pada oge ku alas waringin. Jadi kesemua make kudu tinemangan deui naon-naon anu penting kuring kudu bisa ngabalas kana naon rupa anu dilakukeun ku sekarang larang. Jadi ayeuna kene diri kuring jeung sakabeh murid kuring bakal miang ka alas waringin kitu tategat diri kuring dina waktu ayeuna Kang Wisrawa. Akang tiasa ngamaklum upami salira Nyimas kagungan maksud anu seperti kitu. Leresan dieu akang teu bisa ngabibisani karena perasaan salira Nyimas. Ngan ari ceuk akang mah langkung sae upami urang badan teu heula kumaha sikap sareng tindakan urang ku ayana ieu kajadian. Hampura Kang, lebah dieu ceuk tadi oge. Diri kuring lain rek mawa karep sorangan ngan tindakan si garang larang jeung usung esangna geus liwat di batas. Pokona mah alas waringin oge kudu sarua jadi lautan seuneu. Nyai Garniti jeung 8 urang muridna geus teu bisa dihalangan deui karep jeung patekadanana. Hambali jeung Wisrawa ukur bisa merhatikeun anu tinggal dig arindit anu bakal ngabales tindakan si garang larang nyata alas waringin nasibna kudu sarua jadi lautan seuneu. Hambali tarik napas panjang bari ngereret ka Wisrawa terus ke dalam lisan lelaunan.
Urang memang teu tiasa ngahalang-halang Kang kana naon pakarpan Nyai Garniti sareng muridna. Sabab tindakan si Garang Larang bener-bener geus kaliwatan. Padahal pangeus si kampung Babakan Balapati jelas jalma-jalma anu teu baroga dosa. Heungan eta be gugurung gusuh pisan. Urang jadi henteu sempet ngabahas kana ieu kaayaan Kang. Memang Akang oge eta sabenerna anu kurang panuju ka Nyai Garniti teh. Heungan Nyai eta ari lebah dinya mah urang oge apan teu bisa ngabibisan ieu. Jadi salah. Malah geus raneskeun tadi oge. Lain teu nganggap ka urang teh pikeun babadamian ngalakukeun tindakan ngan dorongan tina jero dada pangaruh tina kahanjeluan sareng kaambekna. Kunaon ari Mang Odek bet kalah kaulang-ulang kitu geuningan ieu teh. Sanes ya Deden. Eta Mang mabet kakarak ningali paroman Nyai Garniti dugikeun ka asak beureum ngembang werakit. Hari kitu da hari kitu teh mun lantaran nafsu anu ngagugudag paninten. Da memang tindakan anu kacida pisan naon kamalinaan atuh da. Ai pakampungan Babakan Balapati dijadikeun lautan seuneu mah kalakan diratakeun jeung tanu sagala rupa mah. Sedangkeun apanan anu janten tanggelan sadayana pangeussi lembur teh sasatna Nyai Garniti. Manawi pantas we upami langsung nangtukeun sikap sareng tindakanana tanpa ngajakan badan teh kitu meureunan Den eta teh. Tapi ari keur abdi mah tetep aya anu bisa lempangkeun teh Mang. Aya sanes abdi teu percanten kana ajen kasakti Nyai Garniti. Nanging abdi ngabayangkeunana upami dugikeun ka kajantanan ijen wawasan jeung si Garang Larang terus saterusna Nyai Garniti kasoran. Sabab bisa dipastikan keur si Garang Larang mah marek mere ampun kanu jadi lawan. Janten jelas bakal beda jauh upami dibandingkeun sareng waktu kasoran ku Jang Santana. Ieu salaresna mah anu janten kaselempangan keur diri abdi Mamang. Atuh Mang sanes ngalelewe ieu mah Den. Puguh Mang oge eta anu janten bahan pamikiran teh. Margi memang jelas terus aya contoh atuh da sapertos anu dilakukeun ku lawan-lawanna dina waktos-waktos anu katukang. Sedangkeun apanan urang mah gaduh rancang khusus keur nyingharepan alas waringin teh kitu tah. Memang leres Mang. Margi pihak urang dina waktu ayeuna sasatna boga jaminan nyata Nyai Wulung anu dijadikeun tawanan. Ieu kaayaan sabenerna mah rupa kekuatan keur pihak urang. Dan nya kitu. Nyai Garniti tos teu mampu nahan amarahna. Tos henteu tiasa ngadalikeun deui diri. Kan urang oge kedah mikirkeun tindakan anu kudu dilakukeun ieu teh. Ai margi Nyai Garniti tos sanes pihak anu sejan deui tumali sikap sareng pamadeganana anu tos ngahiji jeung urang. Mawi ieu kedah janten bahan tinimbangan keur urang ieu balik. Nu disaurkeun ku Kang Wisrawan telepat. Urang teu miharep upami dugikeun ka Nyai Garniti janten korban kagaranganana si Garang Larang. Janten urang bahas be atuh ayeuna mah sareng anu sanesna Kang. Kumaha sikap tindakan urang tumali sareng tindakan anu dilakukeun ku Nyai Garniti. Hambali jeung Wisrawa oge Mang Odek boga sikap jeung pamadegan anu sarua yen tindakan anu dilakukeun ku Nyai Garniti kudu jadi bahan pamikiran. Sabab Nyai Garniti geus lain kaasup pihak luar, tapi geus nyatakeun diri pikeun ngagabung ka paguron Macan Bodas.
Dahlia urang caturkan harita Nyai Garniti jeung 8 urang muridna anu rek arindit ka alas waringin. Di satengahing jalan tetela pasarandog jeung rombongan Sigarang Larang. Sidugul Waru jeung Barjaya anu geus apaleun ka Nyai Garniti langsung harita laluncatan tina luhur kudana. Sedangkan salah saurang murid Nyai Garniti gancang lumpat rek kabejaan ka paguron macan bodas. Celat, jelang, celagedag. Barjaya netep sikeut ka Nyai Garniti terus nyarita. Kampung Babakan Balapati geus jadi lautan seuneu Nyai Garniti. Pawan silaing geus kumawani ngacaukeun kaayaan di alas waringin. Boy ieu laing bakal ijen jeung Sigarang Larang anu bakal mungkas kahirupan maneh dina poe ieu Nyai Garniti. Ayo turun Garang. Iya mangkluk anu ngaran si Garniti teh. Wangi si aya nama jeung aing di dieu. Ontong kabur maneh Garniti sah. Yap, kelayang. Sigarang Larang awakna ngalayang tina luhur kuda. Napak dina lemah teu ngaluarkeun sora saeutik-eutik acan. Ku sareretan oge Nyai Garniti geus bisa ngarti yen elmu pangenteng badan Sigarang Larang geus nepi kana puncakna. Komo waktu bantrok paneudeup mah. Bisa karasa kontak kana batin Nyai Garniti sorot panona semu hurung ngandung sima pangabaran jeung hawa anu mampu ngageterkeun hate lawan. Nyai Garniti langsung nyabut pecut wisanagana, netep seukeut ka Sigarang Larang bari terus nyarita. Andika geus ngalakukeun tindakan anu bener-bener kejem telenges ka jalma-jalma anu teu boga dosa Garang Larang. Keur diri kuring tacan sudi rasaning ati lamun Andika acan ngajampal jadi bugang di hepa tempatan. Coba buktikan kagarangan Andika. Mane memang kudu modar kulengan aing dina poe ieu keneh Garniti sia. Ku aing geus moal dibere diampun mangkluk saperti maneh mah Garniti. Jadi monggo sia montong rea ngebacot wae sia lamun wani ka aing coba maju sia. Setan bener-bener lancang maneh Garang Larang. Muat pisan pangajen ka diri kuring. Sia dasar bocah kurang ajar. Tada ieu. Kiap. Nyai Garniti geus teu bisa nahan deui amarahna, langsung harita maju narajang bari metakeun pecut wisanagana. Barjaya yang harupan tilu orang murid Nyai Garniti anu apatanana deui ngalawan Sidugul Waru. Bajuri jeung Mayang Sakti ukur ningalikeun sabab ku Barjaya dititah cicing cukup Barjaya jeung Sidugul Waru anu ngungkulan murid-muridna Nyai Garniti. Cut wisanaga dina leungeun katuhu Nyai Garniti luak leok teu beda ti oray sakapeung deui bisa heuras cara beusi anu ngarah kana anggota badan lawan. Tapi Sigarang Larang bangun anu pinuh kayakinan baris mampu ngungkulan anu jadi lawan. Pacut wisanaga ditakis ku leungeun katuhuna. Kadenge sora anu ngapledag teu beda ti gelap waktu kampuhan pecut wisanaga bantrok jeung kakuatan tenaga saktina Sigarang Larang. Cuelar, wuk yuk siut, jeger, plak, tuar, jayog, jayog. Mangsa pecut wisanaga ditakis ku leungeun Sigarang Larang. Harita katingali Nyai Garniti awakna ngacarijeg mundur ka tukar. Leungeun katuhuna anu nyekelan pecut asa komper dina waktu harita. Pecutna oge meh-mehan leupas tina cekelanan.
Kejadian anu seperti itu mau bikin nambah rasa kapanasaran Nyai Garniti. Harita Nyai Garniti musirkeun kekuatan tanaga sakti na sapinuhna. Sekarang larang anu keur nangtung malah siga anu ngahaja teu nyingkahan waktu pecut Wisanaga. Jadi heuras teu beda ti beusi ngabelesat nyamer kana sirah si garang larang. Sau belesat. Hiu. Jeler. Kerak. Jungkel gebru. Si garang larang ngacungka rubuh sirahna bejat disamber ku pecut Wisanaga. Nyai Garniti ngatur yang hapan-apasna bari merhatikeun si garang larang anu geus ngabebengkang dina luhur lemah. Jalma seperti Andika kapaksa kudu dibinasakeun garang larang. Teu sapira geuning kadikjayaan Andika teh. Wayahna Andika kudu narima kana akibat anu tumiba dina waktu ayeuna. Tongan Andika geus Nyai Garniti teu labas nyaritana sabab si garang larang ngajorenat jeung ngorejat hudang dina kaayaan teu sakara-kara. Saterusna nyarita di barung jeung seseurian. Panonna meletet bangun anu ngahina ka Nyai Garniti. Garniti 100 kali aing pae 100 kali si aing hirup deui. Rumata Garniti gunakeun sakabeh ilmu jeung kasaktian maneh teh. Ayo rek dikumakeun deui tah ku maneh teh teh pecut bisa kuda teh tah. Sok. Sikap jeung caritaan si garang larang bener-bener pinu panghinaan. Nyai Garniti loncat ngajorela. Kekuatan tenaga sakti anu sapinuhna marengan pecut Wisanagana anu ngadadak jadi heuras lir ibarat besi lempeng ngarah kana jajantung si garang larang. Joremat jilang semukiu wuk besur beras jungkel gebru. Si garang larang ngacungkal pikeun anu kadua kalina dadana baseuh ku getah. Garniti ngarenghap narik napas panjang. Tapi seperti tadi deui bae. Si garang larang ngorejat ngoneal de hudang bari seseurian. Estu teu sakara-kara, tetep bleger eueuh tapak-tapakna. Sok sia. Ada kumaha ya Garniti. Cok aing oge yo 100 kali aing koyor teh 100 kali aing hirup deui. Nah geus bae kitu euy siga nu ripuh. Ayo sia garabeakeun tenaga jeung kasaktian maneh lamun nya bisa mararegatkeun nyawa aing masa Garniti. Nyai Garniti ngarahuh jero hatena. Tetela ka Bandungan langsung ayeuna mah ku dirina yen si garang larang memang geus nyangking aji bayu manglaga. Lain 100 kali aja, 100 kali hirup deui. Nyai Garniti nyelang ngareret ka murid-muridna. Katingali harita murid-muridna geus mimiti kadese ku anu jadi lawana. Kitu teh mah matak aneh. Sabab murid-muridna lain tandingan si Nugul Waru jeung Barjaya. Nyai Garniti tetep seukeut ka anu jadi lawana bari ngomong sorangan jero hatena. Ajen kasaktian si garang larang bener-bener luar biasa. Sakabeh kemampuan diri aing geus diketrukeun. Tenaga lapisan jeung kasaktian geus digunakeun sapinuhna. Tapi nyata si garang larang memang nyangking aji bayu manglaga. Cara ngungkulanana ieu teh. Sok sia. Maju deui Garniti. Lamun wani keneh masuk ka aing sia. Aing masih kena tagen ya. Ayo maju deui sia Garniti. Sanajan masih kena bingung mikiran cara pikeun ngungkulan anu jadi lawan, harita Nyai Garniti maju deui narajang. Gerakan pecut Wisanaga anu jadi leuwih cepet tibatan tadi. Si garang larang ngagerakeun sapasang leungeun. Harita si garang larang ngagunakeun ilmu Wisa Triboja. Ting barasat tilu rupa cahaya tina leungeun si garang larang nyamer kana pecut anu jadi lawan.
Nyai Garniti ngagerok kaget nepikeun ka ngajengkang na katukang. Mangsa pecut Wisanaga anu disamber ku cahaya anu kaluar tina leungeun Sigarang Larang teh. Pecut Wisanaga senjata andalan Nyai Garniti harita jadi hancur paburisan. Siut busa bur keluar cengkang Jajang sanajan Nyai Garniti masih bisa mancukeun di tangtunganana, tapi pecut Wisanaga anu dicekal dina leungeun katuhuna teh tinggal kari gagangna wungkul. Kenyataan anu meh teu bisa dipercaya ku dirina. Sigarang Larang yang serikeun ka Nyai Garniti anu paromana kaget ningali sanjata andalanana nyata pecut Wisanaga nyesa kari tinggal gagangna wungkul. Nah, cek aing oge pecut Wisanaga lah pedut lah. Anu aya mah pedut wungkul. Anu kitu patut jadi senjata andalan sia Garniti teh. Yo, pecut anu kitu mah patut mane malah diandalkeun keur lawan aing mah. Lawan naonan sia. Dasar belagu mane mah Garniti. Kitu patut dijieun andalan ya. Sok lah. Nama mana rek kumaha teh pecut pedut mana teh geus hancur kari nyasa gagang nawung rek kumaha ayeuna sok. Rek dipake naon teh gagangna? Dasar jelema beguk, sia belagu pisan hirup teh. Mani kene teh sia ngalawan aing sia Garniti. Pecut sia geus hancur sia. Pedut teh sia. Andika memang dijaya Garang Larang, tapi diri kuring mal make kudu ngejak di pakalangan. Pantrangker diri kuring ninggalkeun anu jalai lawan sanajan kudu ngajampana jadi bungkang di ieu patempatan taya bayakna. Memang mana bakal kojor sia Garniti. Kojorna oge ku leungeun aing sia. Pokoknya mana si mana bakal sarua jeung pecut pedut mana Garniti sia. Awak mana diwajah ku aing mah Garniti. Nyai Garniti ukur bisa ngarahuh dina jero hatena. Ilmu bisa Triboja anu digunakeun ku Sigarang Larang bener-bener luar biasa. Pecut Wisanaga nepikeun ka hancurna. Teu mustahil caritaan Sigarang Larang jadi kenyataan. Sabab Nyai Garniti oge masih kene bingung kudu kumaha nying hareupan kakuatan ilmu bisa Triboja anu jadi lawana. Nyai Garniti ngomong dina jero hatena. Jadi kenyataan ayeuna mah jika aya poe ieu mangrupa poe anu panuntungan ka diri aing. Tenaga aing geus leuseuh. Kangaran ngagempur ku panarajang pamungkas terus-terusan. Tapi tetela aya hasilna. Sigarang Larang memang bocah sakti anu susah diukurna ajeun kesaktian. Teu sangka nasib aing bakal kieu ajal binasa ku budak kamari sore. Sigarang Larang geus pasti moal mere ampun ka diri aing sabab cegang Wisrawa jeung jalma-jalma loba oge. Sigarang Larang tara mere ampun kana jadi lawan. Setiap lawana pasti ajal ngeuna. Nyai Garniti ngan saukur ngahulang ngaraga meneng. Sigarang Larang yang serikeun deui bae. Sok siang ngaulang heula Garniti. Sama teula teh karuhun maneh euy. Sabab sakedeung deui maneh bakal modar. Aing tara mere ampun kanu jadi lawan geula. Paragat sia nyawa maneh dina poe keneh dina leungeun aing sia Garniti. Taya bayakna Garang Larang. Lamun memang diri kuring geus takdir kudu ajal pati dia patempatan tenang. Sabab ke diri kuring geus kini muarek kimir ku pati rempan ku ajal. Sigarang Larang geus arek ngagerakeun deui leungeunna ngagunakeun ilmu bisa Triboja. Tapi orok kaya. Sabab harita tetela aya nu datang ka dinya. Tetela anu datang teh akirang gawulung hambali Wisrawa Injani jeung Janaka oge teu tinggalin Mang Odek ngan santana si bocah sakti mah teu katingali. Pang tukangna weh murid Nyai Garniti anu ngabejaan teh ya. Barjaya jeung Sidgul Waru oge kapaksa ngeureunkeun heula tarungna. Wisrawa
jeung Mang Odek maju ka hareup ngabagikeun panetepna ka si Garang Larang jeung si Dugul Waru Katut Barjaya. Eta tiluan jalma teh kawilang pepentolna kakuatan di alas waring. Wisrawa ngabagikeun panetepna telila terus nyarita. Geus cukup anjeun nebarkeun mamala jeung Rajapati dina ieu kahirupan Garang Larang. Poe ieu tindakan anu garang kejem jeung telenges anu dilakukeun ku diri Andika kudu eureun. Ulah boga rasa ieu aing bangsaktina. Sabab aya nu mampu nandingan ajen kasakten maneh Garang Larang. Maksud mana teh si Santana? Hah? Asok sia mana si Santana sia? Ayo sina maju ka hareup. Aing ya geus lila yang panggil jeung manehna. Ayo mana si Santana asok sina keluar sina ijen jeung aing sia. Mana si Santana Wisrawa sia? Tindak kajahatan anu dilakukeun ku aranjeun sakabeh dina poe ieu timimiti ayeuna nepikeun saterusna bakal kasan. Sok maju ka hareup Mang Odek, jelaskeun kaayaan Santana si bocah sakti teh. Ngarah pada nyaho kabeh. Muan mangga den. Jadi kieu ya Garang Larang. Santana si bocah sakti sabenerna mah memang geus aya di dieu kita tadi oge. Lamun eueuh nya dina harti teu katara jirimna. Jelas pangna. Ayeuna daratang ka dieu sabab memang pihak alas waringin geus meujeuna kudu ngeureunnan kajahatan. Kitu tah Garang Larang. Geus waktuna kekuatan alas waringin hancur. Si Garang Larang jeung anu sajena luak liuk neneangan Santana, tapi oleh teu katingali aya di dinya. Sedangkan si Dugul Waru jeung Barjaya jadi ngijir. Mun teh mah lumangsung tarung di mana si Garang Larang ijan wawasan jeung si bocah sakti Santana anu kudu asup kana hitunganna teh nyata Akirangga Wulung jeung Wisrawa anu jadi muridna. Pamikiran si Dugul Waru jeung Barjaya siga anu kasakuan ku si Garang Larang. Mata harita kadenge manehna nyarita ditujukeun ka Wisrawa. Montong make kudu tarung sarerea deuleu. Keur nangtukeun ka hayang pihak maneh jeung pihak aing. Cukup ku cara anu ijen kasakten mah aing jeung si Santana. Lamun aing nepikeun ka eleh kasakten ku si Santana, mangka sakabeh pangeus si alas waringin jeung balad-balad aing bakal tunduk taluk jeung ngabakti ka pihak maneh Wisrawa. Tapi sabalikna, lamun si Santana modar ku leungeun aing marane sakabeh kudu tunduk taluk ka aing. Jadi ku cara kitu teu loba anu jadi korban. Asok. Kumaha sia lamun kitu sia? Kumaha kira-kirana? Mana ayeuna si Santana? Sina datang ka hareupeun aing. Lamun nepikeun engke sore tarung tanding aing jeung si Santana can anggeus urang teruskeun deui poe isukan. Kumaha sia satuju sia? Si Garang Larang ngajukeun usul kituna teh lantaran dumasar kana tinimbangan lamun kabeh kabaud kana tarung jelas pihakna anu bakal rugi sabab geus pasti Nyai Garniti bakal ngabantu ka pihak musuh. Sedengkeun Barjaya jeung si Dugul Waru moal mampu ngungkulan ajen pangartina Nyai Garniti. Wisrawa jeung anu sajana pada ting haruleng acan bisa mere jawaban kana naon rupa anu diajukeun ku si Garang Larang dina waktu harita. Dina kaayaan keur kitu, dina luhur tatangkalan aya nu ngalayang turun. Hampang nakeranan teu beda we ti kalakai. Saterusna eta jirim teh napak dina lemah di hareupeun si Garang Larang. Anu taya lian ti Santana geuningan anu datang teh. Jadi moal mangkuluk anu ngaran si Santana teh nya. Kumaha sia? Mana satuju entah kana usul aing. Asok sia jawab. Namun heueuan rek ijen jeung aing mah kudu satuju sia teh nyaho. Kahayang maneh kuing bakal dilayanan lah Garang.
Soklah satujuing makana syarat maneh teh garang. Sok. Kasaksian sakuk sakabehanana. Si Santana geus satuju kana usul aing. Jadi marane anu araya di dia ukur ngalalajuan ngabandungan hungkul di manang ke aing tarung jeung si Santana. Tadi ku aing geus dijelaskeun ka tang tuanana. Jadi geura saya agak diri si Santana. Kangaranan geus aya katang tuan kitu mah kabehanana terus pada malundur ka tukang. Sanajan anu rek ijen teh kabilang bocah keneh, tapi duanana mah rupa bocah sakti anu nyangking ajen kasaktian anu pinunjuk. Barjaya harita ngabobotohan cigarang larang bari mapanas hate Santana. Gas lah, pontong dibere di ampun tah musuh teh garang larang podaran kanya lah tuman. Hayeuna waktu na ngabuktikeun kamampuan ajen kasaktian maneh garang. Santana, maneh ngimpi yang bisa ngelehkeun cigarang larang mah. Santana, sanajan maneh ngetrukeun sakabeh ilmu jeung kasaktian maneh, nepikeun ka bukur-bukurna paribasana, tapi tetep ajen inajen maneh mah moal mampu nandingan wawasena si garang larang sia Santana bakal mejentah ceuk aing oge. Harita si garang larang geus teu ngalobakeun deui omong. Langsung harita keneh si garang larang maju narajang kanu jadi lawan. Cirimna ngacorelat teu beda ti kalangkang teu bisa katuturkeun ku panon jiga biasa. Saking ku cepet-cepetna gerakan anu dilakukeun ku si garang larang. Anyakal pisan wargi. Aduh, ieu bocah sakti anu salamiya diantos-antos tarungna. Dinten ieu tepang der tarung geuningan waktos. Nah eta teh nyekapan asa gregeteun ieu. Ya hoyong matras namatkeun tarung dugi ka jucungna ieu saha anu ele saha nu kenging ya segarang larang atana Santana. Menganjakal pisan duh waktos laras pisan tenyekapan sapunten anu kasuhun. Aduh hoyong matras ieu teh nya mung keun we insyaallah lah enjing lah urang lajengkeun kumaha tarungna si garang larang sareng Santana anu bade lumangsung. Atur nuhun sadayana anu saratia teras ngadagungkeun dongeng Sunda Dahlia hapunten anu kasuhun tina kakirangan kalepatan sim kuring. Insyaallah enjing tepang deui sim kuring undur pamit ka sadayana wilujeng gantun termios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia enak-enak langgapnya Dahlia prunggah go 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 goyang. Wargi Dahlia cag heula urang cageun heula dugi ka dieu dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu dina carios si Kongceleng tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Wilujeng kantun